Maka acara tari persembahan tiasa dikawitan. Wilujeng nyaksian. Mangga anu bade nyawer ka para penari. Ti mojang-mojang kuningan manawi anu bade nyawer kanggo para penari. Di haturanan, diawurkeun bae mohon ke aya waleng ser anu mulungan. Manawi tiasa dikawitan ku ibu bapak hajar. Ibu besan, bapak besan. Panganten. Panganten pemegang badannya awer panganten. Tidak sukan kebaya. Mangga diantos sawerana. Asik. Mojang pria. Asik. Enggak sawerana diantos sawerana mana awurkeun bae muhun gelis kasep ibu hajat bapak hajat ibu besan bapak besan lung wae nya kin oge aya petugasna aya walengser nya anu mulungan atuh kanggo murang kali gelis kasep tegin di pulungan ieu mah kanggo penari muhun. Hatur nuhun, mangga anu sanesna, tong isin-isin ya. Hatur nuhun ibu hajat, panganten hatur nuhun, ibu besan, bapak besan, kula wargi ageng, ti panganten istri mangga diantos sawerana, kula wargi ageng, ti panganten pamagat mangga diantos sawerana. Dari sawerana tindu sanes teh aya. Wargina, kula wargi ageng ti ibu hajat. Ti bapak-bapak hajat, ibu besan, bapak besan. Ti kula wargi ageng Sumedang. Mangga bila anu badai nampihan desa berana mangga diantos. Nusanesna. Sugi kadang wargi sadayana mangga diantos sawerana. Mojang Kuningan. Sanggar Seni Cangkok Wijaya Kusuma. Kerjasama sarang Mila Zakia Wedi. Dina tari Mojang Priyana. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, rengsek dina tari umojang priangan.